Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tip, tumben sadaya rapi amat di kamarana kitu. Oh, ja, tumben pakai mau motor segala deh. Jelaskeun Bos Memet. Jadi kieu aing nek ajakan Saria makan-makan enak di restoran. Oh, tah. Heeh, traktir ku aing. Asal Detika ilu naik motor jeung Awemet kumaha tik? Tik, daek tik, sia lapar meureun. Oh sih, oke ayo. Serius? Serius lah. Oke, gaskeun. Hayu Mu. Ayo. Tapi mah motor saha Saria eta? Oh, eta mah motor mamang aing jeung motor dulurna si Memet Mu. Oh, bisi motor menang maling aing mah. Sembarangan si Abu Mu. Nyaho, geus hayu. Ayo Detika. Eh, dak, udah kemarana yuk? Be, ka Memet, ka Latif, rapi amat. Kami mah nek dah di restoran dong. Di ditu deket Pan Batea. Oh, ta Met? Iyalah. Kasubek mah ulah ilu, ulin be ka ditu, ka sawah, ngasuh anak bangkong. Aing milu yeuh. Tik, aing milunya. Ih, ilu jeung saha sih ya motor lagi nyen dua. Nyaho, rintik, kami mah nek pasang-pasangan. Aing jeung Detika, si Latif si Mumu. Ih, atuh ieu mah tumpuk tilu. Sia nu mawana, aing duduk di tengah, si Tika anu di tukang. Eh, kangenan sia tama rintik. Oh, guna bae. Gemet, ih pokona aing mah yang ilu. Hi. Please Tik, aing ilu. Ih, ku teu ngarti, puguh motor lagi ngen dua, pas doang. Ih, geus mah balik bae ditu. Nyaho bek, kayak bae sia mah. Aing ilu Mu, ih. Ayo lah Tik, ulah daedan jelema setengah edan kieu mah. Oh, geus ayo. Ayo Mu. Bek, hampura be ieu mah nya. Tik, Tika, aing ilu. Aing ge boga duit kok, moal kudu minta dibayarkeun. Ih, lu nyekel-nyekelun aing, leungeun sia merang tah. Merah tah Tik, leungeun si Subek. Oh, merang leungeun si Subek mah. Atuh wajar, tepo be begitu tuh, kos anak awi. Parah amat, Met. Iwung meureun aing. Tik, aing ilu ih, Met. Aduh, Met, ih. Tip, aing milu Tip. Ih, mana sih minta diajakan aing mah, Met, Tip. Ih, mana. Beuh, Jo. Aing ya. Ngeunah kayaknya nginum susu. Mandeuna hayang tah? Oh lah, geus kebel aing Jo. Henteu nyusu deui. Ti semenjak ngadu udah be aing tilok nyusu. Segeraan ih. Oh, anggeus ya? Eh, tuh main Jo, baik hati. Iya dong. Beneran ya? Beneran? Beneran. Oke. Ih, apaan, Jo? Bucan. Ih, ih. Minumnya. Ah. Hai Benjo. Cainan saya yuk. Jadi mah lain susu. Emang lain, Bang. Ih, maedan. Cainan saya tak? Kayak urut gubah beas. Eh, tas ya. Haram jadah sia na Benjo ngajalan aing. Aing pan gigi ge kolot. Bodoh, Mang Didin teh ya, oh, kolot-kolot benang ditipu. Na Benjo, na Benjo. Dari deket dihakan ku aing sia lah. Eh, nengkakan Benjo. Mang Didin kos Sumanto eh, nengkakan jelema. Kesel aing kasih kesel. Mang, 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 Kang Subek kunaon itu? Alhamdulillah, bicara kanan meureun kumana? Kang Subek, Kang Subek kunaon? Kok seseudian kitu? Keur sedih, Jo. Dasar oon, aing ceurik disebut seserian. Oh, atuh Benjo ge nyaho. Tapi kunaon ge kolot-kolot mewek. Nyaho, buka kayu cerita kanjut. Keur sedih, Mang, sedih. Sedih kunaon sia Subek? Urang teu diajak makan-makan ke restoran ku budak. Ku saha? Ku si Memet jeung si Latif, Mang. Si Memet si Latif. Oh, budak mah makan-makan ke restoran. Jo ngajak si Mumu jeung si Tika segala, Mang. Nu bener sih Rintik. Oh, ih. Ajo ayeuna mana? Geus leumpang tah? Geus tadi, Mang. Waduh, haram jadah eta budak. Makan-makan ke restoran udah ngajak-ngajak, Jo. Oh nya, ka Memet ka Latif mah hayang ka alem. Pokona antar aing yuk, Jo, Mang Didin. Susulan budak. Lah, Bek, dek naon nyusul-nyusul? Urang na ge teu diajakan. Atuh kajeun susul be. Ih, pokona urang mah teu narima si Tika diajak makan ku si Memet, urang cemburu, Mang. Atuh Bek, pan budak mah kaditu ndek makan-makan. Ai urang kaditu ndek naon coba? Jeung dahar di restoran. Urang mah teu boga duit ja. Ih, budak moal mungkin Bek, maeran urang dahar di ditu. Enggeus tenang, gege urang dahar di ditu Mang. Urang boga duit ya. Tuh. Wow, Kak Subek boga duit horeng. Oh, Bek, siap kuari-kuari sering amat boga duit. Oh, dak dibere mah aing, aing ge aneh, main kuari-kuari loba duitna. Mantes ngajual naon deui meureun. Oh, hong saya tuh, susul budak. Aing boga duit mah, tapi traktir kami ho, Gus ya. Hong saya juga. Oke. Yo, motor sia aya kan di imah? Aya dong, buat Kak Subek mah tenang. Hong segera cokot, Cok. Siap juragan. Ulah kebal-kebal sih nya. Beneran saya di dieu. Nah, kebeneran aya Mamang Benjo, guys. Emang enak sih, Jo? Jadi kieu, Del, si Zubek nek traktir urang makan-makan di restoran. Bo, jo. Heeh, sekalian nyusul budak di ditu. Nyusul budak. Nyusul saha? Oh, Mang, nyusul si Memet, si Latif, jeung si Tika, si Mumu segala. Oh. Aing ngilu atuh, Bek. Aing lapar ya. Aing hayang dahar. Hayu atuh, Mang. Tapi bawa mobilnya. Siap. Mobil mah ready, bosku. Mantap, Del. Hayu gaskeun. Ih. Saya genek ilu tah. Atuh ilu aing ge, Del. Mabok mobil deui ke di jalan alah. Laju ngaripun kami deui. Moal kuari mah, Del. Moal mabok mobil deui, insyaallah. Yakin Mang Didin moal mabok deui? Yakin, Jo, moal. Insyaallah. Eh, ongko yakin, ongko insyaallah kumaha meureun. Geus ayo lah, bisi kaburu baralik deui ke budakna. Ayo. Ayo, ayo. Ayo urang let's go. Let's go. Oke. Nah, Makasih, Pak. Pilih bae ku Detika, pokokna hayang naon ge tenang, ah Memet teu mayar. Bener ya. Bener lah, nok bohong ah Memet mah. Met, aing jeung si Mumu bebas meureun mesen naon ge. Oh, tip pesen bae, pesen bila perlu mungkus jeung dahar di imah. Eta sia, mantep ya. Geus kirang ge tik. Gede boleh Detika. Nah, Sia hayang naon mu? Mu, aca mu. Tika nu nulis, ha. Heeh. Ayam geprek bae lah, Tik. Ayam geprek. Tik sia naon tah? Ayam bakar mu. Eh, ayam bakar tik. Ayam bakar. Heeh. Met sia naon, Met? Met. Aing mah semur jengkol jeung ganjar bae tip. Eh, emang aya tip? Eh, atuh eueuh lah Memet, kue aya bae sia mah. Ih. Wuh, payah. Detika pilihkeun nya ku Detika. Tenang ge dihakan ku Memet mah, yang penting Detika anu milih. Eta sia ya. Titip. Saruakeun jeung si Latif be nya. Ayam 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 bakar ho. Bebas, yang penting Detika nu milih. Ih, dihakan ku Memet mah naon ge. Ih, naon sih, Mang? Ih. Ih, eta aki-aki ongko moal mabok. Nao, ku ngaliukeun bae. Ampun aing mah. Ih, Kumaha ge dak? Liur sirah aing. Pada mual deui. Mang Didin, Mang Didin. Dasar katro Mang Didin mah. Ulah loba omong sia, Jo. Geus teu kalah aing ye. Del. Del, urun heula, Del. Teu kalah aing ye, teu kuat liur. Aduh, besi paeh di jero mobil aing, Del. Aduh. Ih, kudu urun heula tah ieu. Ah, Del. Urun heula, Del. Teu kuat aing, Del. Ripuh si teh bawa aki-aki ngaliukeun bae lah. Ih, Mang Sandil, ulah urun heula ih. Ge budakna kaburu baralik. Nyaho, ayo Mang ih, galemakeun di mobilna, bejo geus teu kuat ieu lapar. Ke kedeung, asana yang ti repot dina dashboard. Ya Den, utakeun anti repot bae Den. Ulah kudu eureun. Arangel kena. Oh, bener Mang. Oke. Aduh. Monggo segera keluarkan kabeh, Mang. Oh, Bek. Segera. Geus Bek, geus. Aduh, untuk kamu jasa aing, Bek. Mana mual di hulu angen aing. Aduh, Bek. Kumaha aing yo. Waduh, Jo, Mang Sandil, kumaha ieu Mang Didin? Nyatein lah. Urusan ku sia. Coba Bek, bari dipujian eta mah di dina. Eh, naon sia Benjo? Lamun aing deuk modar meureun, tadi pujian ku sia. Jaga-jaga be, Mang. Nyaho, bisi paeh teu kepujian ke Mang. Maedan. Saria mah kos nu ngadoakeun paeh meureun ka aing. Lain kitu Mang. Geus ayo turutan urang nya. Asyhadu alla ilaha illallah. Geus ganeng-ganeng Bek. Geus ganeng. Aing nu keres bae mah lah Bek. Geus hayang utah deui. Tinggal liurna doang Bek aya keneh. Oh geus geus geus. Mang, geus geura kebut Mang Daniel. Geser Bek. Oke Bek. Beuteung anjing geus sikolan bae ti tadi. Mang Didin. Ngamu ih kumaha liweukeun jasa aing mah. Aduh, aing. Herman, heran. Oh, aing. Tuh, Mat, geus datang. Ya. Nah. Oke. Kasih. Memet. Mantap ya, Met. Ah, Memet nu mana Tik? Tip. Sabar, Met. Musik. Sabar, Met. Makanannya sudah semua ya. Makasih. Thank you. Hayu gadar. Kudung baca doa heula, Met. Eh. Heeh. Nahu ih. Doa, doa, doa supaya berkah. Oke. Mu ya, ah. Ih, aing aya Tik. Kajunmu supaya so sweet. Oke. Oh iya, ah, ah, ah. Enak. Enak Tik. Iya, siap bari asan aing ya. Oke, siap. Sambal. Boleh. Up. Lalaunan ge mu ih. Enak Tik. Sedap jasa. Kada aya manis-manisna gitu amun disapan ku mumu mah. Kok bisa bae sih ya? Emang lain aing aya kacapan gitu. Tik. Ah, Tik. Bung ih, naon sih? Ih, supaya urang so sweet, cari budak tuh, si tompel jeung si Momo. Emang sia tuh sirik da urang kikituanan? Eh, ndek naon tuh sirik? Budak mah wajar, jajal mah bobogohan. Atuh kurang gitu urang ke. Ya, ah leutik ka. Bung ih, garila, mana jari sia bareng ka kitu, kus cowok salah. Eta sia cowok salah cenah. Naon sia topel, cengengesan kitu. Ento Met, ento. Dikepet komas ya ku aing. Ulah Met ih. Ih, ku galak bae sia mah, Met. Nah, saria nyusirikeun aing. Geus dahar. Oh, udah dahar deui Met ih. Sing subuhmu. Mantap. Bener, Met. Makan bae. Ih. Kok Bek, Bek. Coba cabak tah dada si aki-aki. Jidak-jiduk keneh henteu jantungna. Bisi geus eueuh nyawaan doang aing mah. Oh nya. Aya keneh ja, Mang. Oh, syukur ya kere mah Bek. Hok beng mah bisi paeh tukang pencit doang Bek. Oh sinya sedang ieu jeung di sate mah. Pahit-pahit garicu teh daging ge. Maredan. Aing keur kos kieu ge. Kudu be ngomongkeun aing. Eh, Mang Didin teh soreng. Oh aja. Kirain si nyawaan si Adin. Ulah lama usah ngomongna. Geus repeh. Cenah aing keur ngibeng ye kos nu 7 keliling bae. Oh Mang, oh, tahan. Kudu ge sampe kok Mang. Tahan Mang ya, tahan. Sing kuat nya Mang Didin. Ulah ka maot. Hook ih, jeung lobarna haji. Kan Mang Didin mah dek dikorbankeun ku kami. Eta sia, na Benjo. Emang aing be badot, sembarangan sia. Sebencan tek. Geus, Met. Oh, ai bisi can sebemah rek tambah di mana nambah rek mesen. Moal lah, geus ya geura bayar be ditu. Hayu geura balik urang. Oke, ai mau nambah di mah, aing rek kasih heula nya. Oh, geura. Aya duitna eueuh. Atuh ai lah, tenang. Mantep ya, karak mah bos aing ya. Geus ka ditu ge geura bayar. Geus kira ditu.